Aduh, yoi, panen lauk. Duh. Patramo tuh. Hihihi, ikan mas satu, guys. Dah. Iya, hari ini kita mancing lagi. Kalau di video sebelumnya saya katakan mau ke Cikarut, ke Cigunik. Tapi masih Kabita ya, yang ke Cikarut deh. Saya pakai satu joran. Oh, si Amang iya. Sanggutannya lihat. Lapak kudu guyang heula ieu mah. Tuh, lihat sanggutannya. Sangat. Mangga aja. Ush, langsung eh. Pinuh tuh kau belah itu tarik narik belah dia ngan banyak diguyangan batur habis yuk ah iya wek ngesta lega bagi dua oh mau mereka belah itu tuh ah saya ugu nah gitu kita cari ikan besar lamun tuh ayah ikan besar menu ayah nah rencana saya sebelah sana tuh sudah sana kudu goyang heula. Ya, telah selesai naon ngaranna teh nyian lapak batu diomikeun. Dan saya umpannya cacing saja dulu tapi ini sudah beberapa kali duh acur-acuran gitu ikut kumul eh. Oh. Celom tuh nyangut eh. Tuh. Aduh eureun euy kabur eureun. Dan si Akang iya tuh nuturkan langsung guyang karena perlu pengorbanan aja. Ayo tuh bro, guyang wae tuh cina. Ngala iya nilem, nila lembut. Aduh itu langsung telem, tuh. Bet ke ye ye candi kana kojakeun nih menang tuh. Aduh. Ampun, didudutan turun eta leum setik dudut gitu. Oke, kita lanjut. Nepi ka jajar dikasih sikeun sebab kubut bet. Tuh. Pakai umpan lumut. Tuh langsung teuleum euy. Aduh, teu beunang. Betik lauk nak set aduh set nah kita lihat lampungnya oke kerbut bet biar teduh tuh tetangga gini pika hiji jujur lah tuh aduh tengkol keleyung kadang ketul kelap itu teh oh ekene aduh benang euy set cacing set ada gede teman, oi tetangga, oi mana tuh, oi cemplung, aduh cemplung, tadi guyang, iya buruhan guyang ban itu, oh langsung masuk aja, mantap cuy, tuh ya udah ya, biar cacingnya segini, ayak kayak nih tapi, aduh. Ah, muntang cacing lagi. Ah, muntang. Cacingan dia tuh ah. Ya. Jadi ada dua umpan yang saya pakai. Aduh. Tuh benang ada, Boy. Eh, benang euy. Ah. Mas? Kok bisa sama? Woi, pantidinya, Bil. Babaturanna tidinya tah. Tadi ya. Lumayan aya dagingan gorgar. Aduh, sini cemplung euy, Mas. Kiranya orang asupin lekan kojak tah.
adanya. Oh, nong atau tong cemplung-cemplung. Gaskeun deui. Tah, nu bieu can di lukutan urang cobaan cacingan. Cacingan cenah nu cacing ayeuna. Ah, sugan we nu gede badag pisan. Clom, ye, clom kunyunyut. Clom giriwil mun beunang mah tuh. Incuna itu. Incuna. Adik yang tadi nyusul. Oh, mung ieu mung dipisahkeun meureun. Oh, hayang asup kana koja sakalian. Koja, Mas. Wah, asupkeun gorgar-gorgar. Karena teh nilem eta teh. Yes, nilem. Nilalemet. Oh. Aduh, ngeplos teh. Ya Allah, ya nulukut. Cik tingali nulukut, bari ningali tetangga. Nulukut kumaha nyangut? Oh, nyangut langsung tuh. Aduh, oi. Mana. Langsung teruk. Tuh. Geleyeung. Lep. Aduh. Cicing deui euy. Biasana mun keteruk-keteruk kitu teu nyangut deui, berarti beak teh. Si lukutna teh. Pinter ting kumaha nyuruputna sih teh. Kitu teh. Oh, tetangga si cepungan ini jujur atau ya. Dah tu nyangut masih simpen we atunya. Ni alia ya, beak ni melukut na orang lukut andi. Lanjut sekarang cacing lah. Ada kena. Us. Oh, dah tahu pi kamu cerat ke dia we. Okay, cacing lah enak lah. Jadi enak teh di Cirata sebelah sini teh sedang musim. Ikan gorgar ayo. Oh, nuluk teh ayan kene ni. Anten dulu nyamut ta. Gorgar bisa, gorpu bisa. Gorpu teh gorhu. Lep, aduh. Nyaan. Cobaan cacing seetik. Rekeun teu. Aduh. Ini dari tadi mulai pasang ini terus bet tidak ada henti-hentinya. Ya henti-hentina teh dina mam heula ya meureunna. Mam heula karek henti atau cacingan teh yang kitu teh. Cacingan setik cik nyangeut teu. Ah gitu. Anu lukutna sih nepeak gitu ya. Lukutan. Lukutan di, aduh, ngayat di luhur na. Hei, tau kan aguan ya. Set. Oke, ditunggu. Oke. Mana deh. Sebetulnya saya pakai 3 umpan. Umpan geleng juga tapi dari tadi ada ya nyok eh ieu cacingna seutik aya samutan mangan butut genyem-genyem ku aduh oi teuleum langsung limit langsung ieu mah aduh oi cacingan deui tuh itu geus kedek-kedek deui lep ah. Ayo cacingan. Lanjut cacingan. Cacing nu diangge nyeta cacing sawah asli ngalaheula ti sawah. Temeser. Lain temeser teu kapeser. Jual HP beli cacing kumaha itu meureun moal aya deui na YouTube KPAA. Oh jual HP nu gitu beli cacing. Iya geuleuh tuh nepi ka eta putbet kitu eta tah.
Aduh, ay. Panjang teuing cacingna sigana teh. Urang cacingan deui lah nah, teuing. Oke, yang itu sudah di langsung euy, lukut teuleum. Kala karek-karek ngalungkeun ieu nu umpan cacing. Langsung teuleum euy. Aduh, ay. Akhirnya goan. Tah. Ya naon eta nya ngucebok di dinya lu weh. Cacing. Langsung euy. Aduh, teu beunang waeng mah. Ah. Jadi makena dua jejer ya, nu ieu dua mah di hareharekeun. Oh iya. Berat nak. Lukut jeung cacing. Mana tak? Pegat? Ya duun. Ya pegat gitu ya tak? Ngait? Aduh mana yang ulang hal ya? Dar. Orang ada belah dia sih kena. Sih kena. Ladinya alah. Jauh teh. Nah, kita jadinya dah. Lep. Tuh, ya. Aduh, teu beunang wae teh. Coba cacing seutik. Letik pisan lauk nasi kana. Tapi letik-letik ginari nila tadi teh. Ikan nila. Nilem, nila leutik, nila lemet, nila lemut. Teu daekeun tapi cacing seutik mah. Nah, cacingan itu. Lep. Tah, kita mantap. Langsung teuleum euy. Wih. Paingan teh hese dasar gede gini. Segede jempol. Aduh, lumayan gorgar. Masuk aja. Tah, kadinya. Rumpun. Woi, langsung itu lum. Aduh. Ah, ada di video mah. Teu beunang wae tadi. Bieu mah, beunang. Coba andeui cacing saeutik lah. Gendekeun. Langsung teuleum wae. Huhuy ieu mah. Coba anu ieu hayang wae atuh. Ngadikeun. Ah, tadinya. Ah, coba teuing. Teu. Ayeuna jam entahlah. Rang cek. Ayah, 4:30 beren? Duh, mungkin kudu cacing panjang setik. Oke. Dah. Alah, bayangan saya benang atau mas. Sekecil, nggak apa-apa lah. Ini rezeki dari Allah Subhanahu Wa Taala yang harus kita syukuri, betul tidak mas? Betul. Betulnya. Gorgar? Gorgar kah? Tangga disyukuri. Heureuh nu badak mah disyukuri kecil, syukuri lah. Alhamdulillah. Syukur mantap.